Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jika lain nikmat jangan berlama, cingrek naros nikmat terma orang bisa cari diri. Nikmat kalintang agungna asal ayah kesadaran dina diri karena ayah nikmat nekat ke mentak syukur ini kodi kayakinan dina teh orang bisa ibadah yer teh di pasian kegiatan usaha. Allah mentak karos guna karasana teh urang moal ayah rasana orek. Korea ngaji na oke mual pun tulu ngaji na oke mual nol cangkel ya, lamun ayah kesadaran di nol dinakate karena ayah nikmat di gusti Allah nyalam urang terbuka kesadaran mana di mana bahwa urang bisa cari dia tempat melakukan pendidikan di mana maka nalika ibadahnya mual kerasa guna leres tempat cing kosok tahajud dan osok buka jam tiga osok ngenah ke tahajud osok jam tiga udah kacau pun ya terus kalau
kadang-kadang mesti balik deh. Padahal mah naon hesena kali nyopot cai duduk. Ngan eta budak, tapi lamun aya kasadaran mah dina mana urang. Karena ayana nikmat urang dirasakeun bisa ibadah, insyaallah moal karasa berat urang ngalamunan urusan dia ka Allah Subhanahu wa taala. Maka hiji kanikmatan luar biasa lamun urang bisa ngaraoskeun ya nikmat urusan ibadah langsung dipasihkeun ku Gusti Allah. Sebab Pak, urang dilahirkeun ku alam dunia depan geus aya dina fitrah. Aya dina naon? Fitrah geus mengenal kana aturan ti saha. Ti Allah yen urang terek ibadah ka saha? Allah. Pan pidau Allah paakin wajhaka lidini hanifa. Luruskeun wajhaka lari aja dina lidini hanifa kana agama secara lurus. Tuh. Fitrah Allah lati patorona saha laiha, fitrah Allah patorona saha laiha yang paratos ngadamel Allah ke manusia. La tabdila li khalqillah, bisa digantikeun deui ke makhluk Allah. Dari kadinul bayi walakina aksaro nasi layak lamu. Tah, kalau lawan jalma, teu aya mah. Henteu nyaho dina urusan masalah, urang tidak makhluk Allah, aya dina fitrah. Padahal kayaan fitrah urang mah kudu mauludin yulad wala Islam teh geus dilahirkeun aya dina kayaan Islam dari kudu patuh kana aturan aturan di Gusti Allah. Kan ngaran Islam teh al khudu wal inqiyad bima ukhbira Rasul sallallahu alaihi wasallam dina dini fitro nya tunduk patuh kana aturan-aturan agama anu parantos diwartoskeun ku Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sedekeun ari agama teh kan wadun ilahiyu aturan pangeran, tau kan? Sedekeun lamun aya aturan pangeran, aya kita taklid wajib urang kudu dipigawe, aya nu sunah, aya nu makruh, aya nu mubah, aya nu haram. Ketika datang waktu sholat, aya parentah taklid ti urang kudu ngalakonan sholat. Nah, timbul kewajiban mun aya kesadaran tina diri bahwa ieu perkara wajib, maka pasti ada jalma moal ninggalkeun kewajiban. Cing rek naro. Sholat wajib, wajib. Sok ninggalkeun haram. Nah, da sieun ngaranana ge wajib. Konsekuensi wajib teh naon? Mayusabu ala ma'lihi wa yu'aqabu ala ta'lihi. Diganjar di mana dipigawe, disiksa di mana naon? Ditinggal. Ya bayar we. Teu migawe sholat, wayahna siksaan di Gusti Allah. Terus sholat wajib. Puasa Ramadan wajib. Ngaji wajib, kosong ngaji, kosong, sabar kali, sabore, kadang-kadang ngaji seminggu sekali, gitu dia mengkerno, keraya, hari dah sabar kali sabore, tiga kali mau guna ngaji, tapi kudu sabar kali, kudu tiga kali, dah tiga kali, yang ngaji kayak kudu. Wah, borokan itu tiga kue sekali dulu, itu sekalinya. Padahal hari dahar mah terus-terusan nikmat ti Allah. Syukur ayana nikmat urang dipasian Tuhan ku Allah dijadikeun kekuatan eta sangu, kare-kare teh dipake ibadah. Mana sangu ge atuh ngadat. Ceuk sangu teh pan ngomong, teu rido urang di dahar ku maneh, terus dijadikeun kekuatan ku Allah. Pikeun awak maneh kare-kare hayu we ngalanggar kana aturan di sana. Di Allah teu rido dunia akhirat. Ceuk saeuna teh, ceuk sangu. Urang dahar tilu kali mana ibadah lagi kudu sabaraha kali. Di dahar tilu kali mana ge ibadahna kudu sabaraha kali. Tilu kali. Nah, itu kan kadang-kadang upami aya kasadaran dina mana ya bahwa ayana kanikmatan dohir bisa dahar we lah. Entong itikad heula Pak. Ku ayana dohir we nikmat duniawiah, dibere panjang umur, dibere awak sehat, bisa tua ya. Lamun sadar kadinya pasti ngagunakeun molahkeun anggota badan oge kana dipake ibadah. Ibadah moal leupas dina ngaji. Namun kudu dia awal kana sae urang sadayana sing dipaparinan istiqomah dina ibadah. Istiqomah dina ibadah, istiqomah dina akidah, istiqomah dina akhlakul karimah. Doa dalam ngagugu naon mah ya ngagugu kahayang. Simkuring tadi teh Pak di jam 5 dugi ka maghrib Pak di harudung Pak di harudung ngoprot ka sana nuang obat da nyeri naon waos ieu teh keur nyaeutan ieu teh panas tiris da geus janji rek dibatalkeun
karunya. Jam setengah genap milalina. Maksakeun ge diantem di harudul. Tapi geus ieu mah akar sama we nikmat. Engke balik teh di harudul deui wae. Padahal geus motor jadinya. Alhamdulillah, mudah-mudahan jadi sababnya. Ku ayeuna urang ibadah mah sing semangat we. Insyaallah kagiatan atau kanyering mah aya dina awake bakal dileungitkeun ku Allah. Ibarat jalma teh ibadah haji. Geus teu bisa nu dieu teh leumpangna teh nya. Ngkul ingkudan tapi ku naon ditu toa aja. Leres sebab, nah karena ayam ngawannya namanya sugestinya semangat karena urusan ibadah. Jadi ibadah mah kudu dibarengan jeung naon? Jeung sugesti semangatnya. Namun urang leha-leha ibadah ge bakal naon? Leha-leha. Tuluh udang janari cing rek tahajud mah. Rek tahajud mah. Moal anggar we di hareup bener teh. Lawa mandana nafsu teh itu cerdas. Jadi kudu jadi jelma cerdas. Ari jelma cerdas rumah. Al-kaisu mandana nafsahu. Orang cerdas teh bisa nahan hawa nafsu wa amila lima babalma. Jeung berama pikeun bekal dirina engke sabada naon. Mau teh teh jelma naon? Cerdas. Jelma cerdas. Cerdas. Jadi lawan naon teh? Hawa nafsu teh. Kadang-kadang sok esek ngelawan nafsunya. Leres lah, esek ngelawan nafsu. Esek apa? Mentak perlu perjuangan nadina ibadah. Kayak kudu aya sugesti urang kana urusan ini. Mah, insya Allah. Sekali di aya kesadaran kana urusan kana nikmat, insya Allah bakal timbul di mana urang daek ninggawe syukur karena sadaya nikmat boh ikodi nya kayakinan boh tina syukur tenano arkani syukur anggota badan aya syukur bilisan pan syukur teh nu kulisan aya nu ku ikot ku hate aya nu bil jawari arkan teh ku anggota badan syukur ku hate mah sing nyaksi ieu teh padahal Gusti Allah dina hate urang teh nyaksi urang bisa ibadah teh digerakkeun ku saha ku Allah teh teh nyaksi ieu teh asal akmal Allah tapak damel Allah teh teh syukur ku hate syukur ku lisan wa amma bi nikmati rabbika padi syukur bil jawari urang dibere awak sehat leumpangkeun ka masjid leumpangkeun ka majlis ilmu kate ciri bentuk rasa syukur urang karena nikmat dibere awak sehat mudah-mudahan salamina sing dipaparin dan kesehatan amin. Nah, pala warga itu sami rawa hadir di tempat muslim murid lebih hormat. Pitro manusia didamal ku Allah. Ayat dina kayaan yuladu alal Islam. Teges narek tunduk patuh karena aturan di saha. Di Allah. Sehingga lamun kurang untuk tunduk patuh karena aturan di Allah. Maka bakal cilaka. Jalma ayana rek bisa nyumponan patuh karena aturan ti Allah teh perlu kudunya kugula naon ya aturan-aturan kudu dipigawe makana aya daun penerus kuldunas saur parodo kuldunas halka illal alimu sakabe jama halka halka teh jama tina halikun cilaka ya kecuali jelma naon alim wal alimuna halka orang alim ge bakal cilaka illa amilun kecuali anu naon beramal wal amiluna alima kotor nu amar ge wal amiluna halka illal mukhlisun anu amal ge bakal naon cilaka kecuali anu ikhlas anu ikhlas ge tetep bakal aya bisikan-bisikan iblis ya alat kotor kertek-kertek dina hate. Nah makana labu dalil abdi teu meunang teu pikeun jadi hamba lamun hayang salamet dunya akhirat opat perkara ilmu ama ikhlas khauf ilmu ama ikhlas khauf non khauf sieun sieun usaha jalma teh berilmu sok ama ikhlas tapi tesieun ku Allah teh
ayo we ngal poe teh no. Aduh ayo terusnya. Beramal baru buka ilmu tapi tetep we digawe dosa. Tidak ada rasa dina atena, teu aya rasa sieun ku Gusti Allah. Anger bakal jilat. Jilat apa? Mentak hayang bener mah opat sing tanamkeun ilmu na kudu aya. Geus boga ilmu mah pasti bakal daek nama. Darek beramal mah ari teh nyaho mah. Atau sapa? Cing rek naros. Kosong salat awabin. Sok salat awabin. Awabin apal teh awabin. Tuh, lamun teu apal awabin mah lipi gawe. Tapi lamun apal salat awabin pasti bakal naon daek migawe. Da daek beramal teh lamun urangna naon? Nyaho. Ari teh nyaho mah rek beramal mah. Salat awabin ieu lipi gawe. Catos maghrib sebar rokaat 20 rokaatnya mun teu bisa sebar genep mun teu bisa genep opa tadi teh geus di bartoskeun nya antara diamalkeun jadi poho deui kaos coba lah mun bisa geus terang amalkeun genep mah poho mah mun 20 ya 20 teu bisa 20 sabar genep setiap rokaat baca kurhu al-ikhlas genep kali beres Fatihah baca surat al-ikhlas ayo dahulukeun Pak lamun teu bisa genep dua teu bisa genep sabar bahuma akol dua teh pangsaeutingna beres Fatihah baca al-ikhlas genep ya geus genep kali terus ruku ya itidak sujud yuk jangan sujud nangtung deui biasa Fatihah deui al-ikhlas digenep gitu ya terus dua rakaat salah. Terus ngedoa Allahumma ini astaudiuka imani fi hayati wa inda mamati wa ba'da mamati fa'fadhu alayya innaka ala kulli syai'in qadir. Tilu kali baca tilu kan masuk tara di bidang tara dacannya dah ayana mulusnya orang di amal benar dah guru gitu pak namun kurang guys ayahnya nyawak seetik ayah timbul biro di nahate hayang ngamal ternyata ilmu lepas dititipkan urusan keimanan urang kesehat kalau hari lebeng mampu ngaji semuanya urusan masalah ayahnya ubudiah termasuk pasunatan borora asana sunat ustaz wajib ke kadang-kadang masuk nama wah mesti apa wajib buat nama wadi titik nah, jadi mun wajib urang geus istiqomah tambah nah saeuti jadi salat teh ulah salat tahdu we ya osok tara wati sok salat rawatib teh naon salat rawatib teh qobliyah ba'diyah teh teh salat naon nanana rawatib sabarokaan 12 naon pan rawatib teh aya nu muakkad aya nu goer muakkad nu muakkad sabaraha nu muakkad ulah ditinggalkeun pan muakkad teh dikukuhkeun nya ye ba'da maghrib 2 ba'da isya 2 jadi sabaraha 4 memeh subuh 2 memeh duhur 2 jadi sabaraha 8 ba'da duhur 2 jadi sabaraha 10 jadi nu muakkad sabaraha 10 nu geur muakkad memeh duhur 2 ba'da duhur 2 jadi sabaraha 4 memeh asar 4 jadi sabaraha 8 memeh maghrib 2 jadi 10 memeh isya 2 jadi nah nu muakkad 10 dina takrib mah dina bajuri ya lamun anu goer muakkad 12 tah nu muakkad 10 teh ulah dikajikeun Pak dan muakkad dikukuhkeun geus maghrib teh salat sunat ulah dikumlikum kecil ya dikumlikum lewas dikumlikum lewas ulah keuntunganna rawatib badiah teh dikukuhkeun ba'da isya doa terus memeh subuh jadi memeh subuh teh salat lamun urang ngadawuhkeun salat naon qobliyah subuh dunia jeung saeusina dibikeun ku Allah Bu Mbak ngomong apa salat terus nyarane ngagilir akatuhu ngeutah
yang kerek apa tuh yang kerek nges beres sholat sunat yang kerek kan itu kekatu terang tuh yang kerek iya ayo tapi yang ngaruh masakana kan itu yang iblak si kunat dilepkan hiji ya nak kita nah itu sunat baca Allahumma rabbal jibril wa mikail wa isrofil wa muhammadin jirussalam hajirin jinanar tiga kali ya terikut gojariah mah tujuh kali Allahumma rabbal jibril wa mikail wa isrofil wa muhammadin jirussalam wa isrofil ya muhammadin jirussalam muhammadin arsi hajirin jinanar tujuh kali saya tahu terikut gojariah saya tahu di lu baca apa itu kebo keuntungan yang boleh bisa jadi untuk sholat terus adan ya terus sholat nama kobliyah ya untuk maka koma yang kerek dulu baca ya kenu hoyong maka dicatat dulu ya Allahumma rabbal jibril wa mikail wa isrofil saat itu aja ajirni minana ajirni tiga kali ya tahun salit ya di tambian Allahul Arsy Allahumma sholli tayyata Allahumma rabbal jibril wa mikail wa isrofil wa muhammadin sallallahu alaihi wasallam ajirin minana ajirin minana ajirin kartos pak insyaallah ya urang tina siksa naraka rajin pak ieu bae eta teh lamun apal mah pigawe tagis terang cenah ieu ya atos terang atos nah ku Allah teh salit di pasian aya timbul ka dina hate teh sinar nur timbul giroh ka dina hayang migah mudah-mudahan ya sing dina ai ilmu teh ieu bae asup kana hate teh melalui pelantaran malaikat mulhin sup kan hati aja ngecep kadia cahaya panur ngan lamun dina diri urangna dina hati na lo baradaget sok rada hese itu teh ilmu teh nempel ibarat malaikat rahmat moal daekeun asup ka hiji imah anu di imah eta teh aya naonna aya anjing aya suruh aya patuh moal daekeun nyampekeun rahmat eta imah nyakitu deui malaikat mulhi moal daek nyampekeun ilmu kan hate urang lamun di hate urangna loba rareget dosa masih kene hasud ka batur masih boga ujung masih boga sombong dina hate tangeus teuing teu apa hese nempelna teh hese sehingga lamun bisa urang dibersihkeun dina urusan masalah usaha tewe sup kene kana hate sehingga aya timbul biro duh kamari teh nerangkeun naon awak bid'ah teh dina matak pantas kulunas halka ila amin wal alimna halka ila amirun wal amiruna halka ila muhlisun si ikhlas mentak dari hari sholat sok niat sok ditalapun ke talapun niat terang ke talapun yang ngucap ke niat hukum nanti sun sunah dan niat mah dinu naon dinu hate mentak samemeh urang aya niat teh takbiratul ihram sok ditalapun ke dalam usholli fardhu isya'i arba'a ati mustaqim tindati adaka lillah kita tanam lillah teh di tujuan salian teh Gusti Allah ka tujuanna rek ka Gusti Allah terus ini sok dibaca doa kita hari rek sholat nggak beres takbir sok dibaca doa kita Allahu akbar kabiro inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin itu dibaca teh supaya nembus ngabantos ieu saidal qol supaya nulungan kana hate bahwa urang ibadah teh teu aya deui sholat teh inna sholati sanyana sholat abdi wa nusuki ibadah abdi wa mahyaya hirup abdi wa mamati maut abdi lillahi rabbil alamin ngabantu tak kana hate sehingga urang niat terus dina hate ieu Gusti abdi mah aya deui netepan ieu teh sejak cungkon parenta Gusti rek milari ridho Gusti teu aya deui nu dipilari urang iwati ka ridho Gusti Allah mukhlis sareng bersih hatena teu aya salian di Gusti Allah ngan tetep deui masih sok masih kana di hotel tapi urang ieu ikhlas mah lain ngan sakukur di akhirat di dunia ge ku Allah dibere naon kapan
tegasnya perbuatan anu bakal bisa ngedekin setan. Lamun jang ikhlas bersih hatena moal aya setan moal aya jalan pikir masuk kana dirina ngagoda hatena. Lamun bener ih ikhlas ngan aya wae nyanyian yang memang ngeus dening kapungkurna. Di hiji kampung aya naon? Aya ulama Bani Israel eta ulama sanata. Terus di eta kampung teh aya tangkal gede caringin mah. Eta tangkal teh loba nu nyaruguh marasa togel. Aya nu masa naon? Togel aya nu geus. Oh, marasa togel di kerokan tangkal ge nya. Eta bangkong dikerokan asup angin mah. Nek kaluar angin. Kaluar angka tangkalan di subuhnya cuman tarek kaluar angka jin ngabohong atuh ka bejaan ge. Musa wah pemusyrikan hari tengah raja lewat ayah lu datang ke ulama mama itu sudah di kampung gitu tuh di situ deket kamu kena gawir ayah tangkal gede lo bajal mana datang padinya anu suruh subuh kamu musyrikan lo waduh ceketa ulama mama hari tengah ini gawat ke dapur mau kuduk jeng kampak maksudnya rek dinam dituar ya datang dituar aja datang pas rek dituar torojol aki-aki. Nah, eta aki-aki teh iblis aki-aki. Cek eta aki-aki rek mana anjeun mah? Rek nuar tangkal. Rek naon nuar tangkal? Ieu tangkal sabab mawana ka musyrik. Musyrik kan ka jalma-jalma. Cek eta si aki-aki iblis teh lamun anjeun rek nuar tangkal ieu, langkahi dulu mayat saya. Akhirna tarung. Geus tarung didengkek ka si iblis eleh. Dengkek si iblis ampun-ampunan. Meski itu cek eta iblis nepaskeun kehla-kehla cenah kieu uring arek ngayakeun naon cek basa urang apa naonnya aya pamenta ka anjeun ye daripada cenah anjeun aya nu luar tangga manfaatna saeutik meuning geuning anjeun barang bere ka jalma anu fakir miskin sehingga kamanfaatanna bakal leuwih rupa. Nah kira-kira ayeuna mana nuar tangkal mah kan saeutik manfaatna tapi lamun anjeun barang bere ka jalma anu fakir sakampung ieu anjeun manfaat leuwih gede. Bener cik eta ulama Bani Israil manfaat leuwih gede ngan kuring mah teu boga jang mere nu kituna ge cik eta si aki-aki iblis ku kuring dibere anjeun pokona mah tiap rek sare geus udang sare dihandapkeun bantal anjeun nya sama tingali bakal aya duit di dinya. Tiap sare gitu tangke eta duit mikeun pan anjeun ngejel mari. Cek eta aki-aki si iblis atuh jang ulungan batur rongkok jang anjeun rongkok. Akhirna negosiasi eta teh diterima. Kan ngayakeun nego heula. Nya sok tapi anjeun bener. Arek mere duit, arek cek eta aki-aki. Akhirna balik terjadi nu warna mah. Tangkal. Beres sudah sare susuk dibuka pun duit ini. Ngajarna naon? Dibagi-bagi usah kampung kamera isukna itu deui wae dibagi ke deui pas poean ka tilu pas udang sare ditingali duitna eueuh. Nah akhirnya noh bawa deui kampak jeung noh jeung bedol jadi ku aing rek dituar naonna tangkal pas rek dituar torojol di saha ya aki nu tadi ceuk eta seh anjeun ayeuna geus nipu ka kulit cenah rek tiap poe mere ayeuna naon duit jang dibagikeun ka fakir miskin geuning buktina ieu eueuh. Yo, no akhirna waktu ayeuna kene kuring jadi arek nuarna tangkal. Cek si iblis kela. Ulawakan nuar tangka, tarung heula jeung kuring, tarung. Karek ge sakali geus eleh. Karek sakali ti keman geus eleh. Eta syekh ulama teh geus eleh. Didengke ajeg eta ulama. Kela-kela ki kamari mah maneh eleh teh babari ku kuring didengke. Nabet ayeuna kuring anu naon? Didengke. Cek eta iblis nya mane kamari mah bener rek nguarang ke lillah rek nguarang ke lillah ayeuna mah rek nguarang ke karena li duit karena eueuh duit dina napon bakal pantes bakal elek da tujuanna teu lillah maka ketika urang beramal naon wae dibarengan jeung lillah pasti bakal berhasil ngan lamun teu aya lillah dina hatena osok hancur di tengah jalan. Maka ketika orang beramal baik
rek syiar agama Allah tanamkeun lila dina hate, insyaallah jalanna bakal mulus. Nah, tapi lamun aya tujuan seutik we salian ti Allah, sok aya we teh kendala-kendala na teh digoda-godaanna teh aya we jeung aya we nya. Nah, mantap, mudah-mudahan urang beramal sih bisa ikhlas. Amin ya Allah. Ya Allah. Amin. Ayo tuturkeun mantap ulama-ulama anu mukhlis ba. Sebab jangan ayam jalma ikhlas dina urusan amaliah. Makanya sahur Imam Ghazali mana ya? Bisa diusung tuh. Saya kali salah dia. Arun jalma arba atur jalma teka bagi opat. Itu nyanyi apa? Jalma teka bagi sebenarnya kebagi opat. Ayah rojul yadri emut kene depa wa yadri anahu yadri jalma teh nyaho tur nyaho bahwa dirina na nyaho pada dika alimun attabiu jalma teh yadri wa yadri anahu yadri nyaho tur nyaho bahwa dirina na nyaho teh disebutna jalma alim attabiu tuturkeun bae. Non pak nyaho tur nyaho bawa dirinya nyaho ya yadri wa yadri anahu yadri jalma nyaho boga ilmu tur nyaho bawa dirinya teh boga taya tama padalika alimun patabimu tutur berduanya mukhlis ayadi rojulur yadri wala yadri anahu yadri jalma nyaho tapi teh nyaho bahwa diri nanti nyaho terus yadri wala yadri anahu yadri jalma teh nyaho tapi teh nyaho bahwa diri nanti nyaho apa teh nyaho tapi teh nyaho bahwa diri nanti nyaho berarti berumah padalika naimun pas naik hidung maka ya teteh jalma nu sare maka ku diundangkeun terus apa jalma teh nyaho tapi teu nyaho bahwa dirina teh nyaho nyaho budangkeun nyaho naon cenah boga ilmu tapi tidak tahu bahwa dirinya itu tahu kados teh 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 anu keur sare kudu dinaon cenah diudangkeun kudu dibu udangkeun aya di ayeuna rajulun la yadri nya tapi wa yadri annahu la yadri jelma teh tidak tahu tapi tahu bahwa dirinya tidak tahu naon teh nyaho jelma teh teu nyaho teu boga ilmu jelma teh teu nyaho teu nyaho tapi nyaho bahwa dirina teh naon tenyaho kah terus tepat ayah itu ayah itu dan dia udah banyak jalan teh tenyaho terbuka ya tapi nyaho bawa diri nanti tenyaho terbuka ilmu kah terus tepat etatnya pada lika mustarzilun etatnya jalan anu butuh petunjuk pas tarzilun maka kudu diberi petunjuk kata jalan karena jalan teh tenyaho tapi nyaho bahwa dirina naon nyaho tenyaho maka kudu naon kudu diberi petunjuk jalan ajak ku urang pada jalan pangaji bagian jalma teh teu nyaho tapi nyaho dirina teh teu naon teu boga ilmu mata ajak butuh nama urang sina daek ngaji itu kartos bae nu kaopat rojulun layadri walayadri anahu layadri jalma teu boga ilmu teu nyaho tidak tahu dan tidak tahu bahwa dirinya tidak tahu jalma teh teu nyaho tur teu nyaho bahwa dirinya teh teu nyaho kartos naon tanda kitu pajak padalika jahilun maka nu kitu mah jalma bodoh farkudu kudu ditijek gitu mah
Boleh dijak kermatenya, oh bodoh, bari tenyaho deh bapak diri nanti naon, bodoh, jadi sok naon teh, sok nyaho, ya, nggak suku diri nanti tenyaho, tur tenyaho bapak diri nanti tenyaho, jadi jika we anu nyaho, kalau sudah pak, lalu gitu mah parpudu, sudah, kudu dipijer, kudu dijak, mantap pula jadi zaman kopa, mun bisa yadri, wayadri, anu yadri. Di si ayah anunya, mau tapi tanya mau bawa diri tanya, eringan, soalnya misalnya, eringan, nyamuk mau mana nanti ngaji tewan, wajib, tapi tanya mau bawa diri nanti nau, nyamuk, atas ter, eringan, udang ger, ya, mana nanti tanya mau ngaji tewan wajib lagi, mau wajib, ayo orang ngaji, ah, ayo orang ngaji, atas ter, kudu eringan. Naib lain-lain ngarenya mau tapi ngelingan damar lagi gusnya gusnya mau yang ngaji tenun wajib kurang mau lain ngarenya mau tapi ngelingan mantap nusare supaya eling di gudang gudang ke kardus pak jadi jalan mak lamun misal kenya mau ya tapi kenya mau bawa diri nanya mau terus di garenya mau kurang bakal nada akhirnya ngaji mana on wajib bos udah kemari udah menyawa tuh kan bakal naon kena bakal ada ngerasa bahwa diri nanya enak emang gus nyawa ngan pedat dia nyawa bahwa diri nanya nyawa tetap kudu di bere eli di eli di eli padahal karena imun begitu tuh terus sampai maka kudu di udang mentak urang mah ulah ayeuna mere nyaho ka batu tapi kudu ngageuyeun udangkeun urang teh da manehna teh geus nyaho yen salat teh wajib ngaji teh wajib yen ngadohayam teh dosa simkuring geureutik mah da teu nyaho bae geureutik simkuring hayang we ngadohayam da teu nyaho dosa geureutik mah ya ker SD ayo memang mau ayam gak ditukarin ayo subhan itu dosa terus ada dagangan lotre si puring tegerit udah di lapang mbak lotre dah ada dok cakap ya dia tanya honaon dosa lah kemarin gerti hari guys apa apa dosa ulah karena sebab tak gitu ayo tanya oma tak mata penting guru mau saya gitu jadi apa tuh mana wajib mana muharam gitu kemarin yang gue ditanya ngomong guys nyawa buru-buru nao tinggal ke cingrek harus ada tinju dosa tinju olahraga nih mau olahraga ke rumah sakit di bulan itu sekarang ada nih ya ngegelutkan jelemak UFC nanti UFC no UFC UFC Ultimate Fighting Championship waduh MMA ya MMA eta begitu ngegelutkan jelemak tuh hah? Dosa ente? Dosa apa? Ditonton ya dosa ya. Kau ngadu ayam ditonton ngadu ayam itu bola kau aja ngadu jelma apa? Dimuliakan nih mah rarai mah dimul ya temenan orang nyintra ke batu ya namun tak ayah aku itu itu kayaknya komodo ditunggulan yuna pak lebih pun kebalan jelma itu orang jika nanti dosa gue nonton tinju gak kerolak raga bangsa nanti kan gitu ayam ya beren olahraga diadukannya domba diadukan olahraga ini anu diadukan lebih ke pites naona begini mana penting tetep ya komodo ini ngadu itu ngadu jangkrik itu mana harus sebab udah makhluk sah kalau langsung diadu-adu ya mau diadu-adu di komodo ini bentuknya jelem jenis jelem dosa coba tak kurang terus apa lah ya haram aku lah ngelim gitu tapi dah ayamnya ayam terus bisa kan nah kan kadang-kadang ya kurang sok itu kadang-kadang ada pegawai antara mundurang di sini iya itu dosa itu diharap buru-buru saya ditinggal saya tete nur tina ilmu cahaya nempel karena hati ayah nur jadi cahaya mah mercaan karena hati kurang seretik-seretik ayah giroh karena ngaji ayah-ayah baik ngajauhkan dosa insya Allah mudah-mudahan ya ku ayahnya berkat kurang di awal ini usahe penuntungannya bakal sah insya Allah
sing semangat di urusan masalah naus, Pak. Sebab bahaya bagian anak karena kesakir terdek aji. Pandina surah Tabar bisa dijelaskan. Waqalu laukunna nasmau mauna kiruma kunna fi ashabis. Waqalu ngaromu hati neraka. Laukunna nasmau gusti lamun teu mabukti baula di dunia nasmau daek kupingkeun ilmu. Awana kiru daek berpikir tentang ilmu. Makun napi asabi sa'ir beureung abdi teh moal jadi golongan ahli neraka sa'ir. Tamatak ba ngaromong teh ahli neraka kitu. Mantak mangpang mun urang masih kene aya di dunia, buru-buru sing rajin na cuci supaya jadi kasalametan ka urang di dunia atawa di akhirat. Nah sakitulah nya. Mudah-mudahan sok salam sekali sing ngagungkeun manfaat barokah kana urang sareana. Mudah-mudahan anu bade dicarioskeun sing tiasa kurang di amal gedengna. Sampuri banten sudah diapunten kapala para sadayana ni jeung kobaran siam dari di urang Sri Hambura sing ditumpahkeun dina besar-besar bangsa dina ical kapayuna digeus dibersihkeun dina dosa pada jalan hikmah ya sok aya timbul giro dina diri urang naik ningawe perkara di akhirat atawa sedina. Oh, dukung budayana ya, insya Allah keberkahan di kampung ditinggal di masjid, di masjid, kemudian masjid dapat inung, ya, berarti ciri kampung baru. Mudah-mudahan kampung urang sing aya dina kana roh. Sakit itu biasa kapiatur, kampung terbuka subur, urang tutup duluan, mulai mandang dengan urang sing akan manfaat baru. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafina wa karibina wa maulana Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.